Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugri para wargi kumanar ramang. Mudah-mudahan sehat walafiat aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dina dengan ayeuna simkuring baris neraskeun hanca anu katunda dina jajar cerita Sunda si Gurandil bagian anu ka-18. Nah, der kasadena mararanco manco mangga. Sanggeusna Nyi Kanita ngajakan balik mah si Rampet jeung Ambaran nuturkeun corelat. Nyi Kanita lumpat teh heula dituturkeun ku dua badegana. Sedangkan si Gurandil harita colohok teu nyangka musuhna atawa lawanna teh betinggalkeun pakalangan tarung, acan oge rengse eta tarung teh. Aduh. Nah, habat buru-buru eta si Nyai Kanita, padahal mah kuring teh masih kene hayang heureuy ieu. Aduh. Si Gurandil kituna teh barjing asup ka jero warung. Jalma-jalma nu nyaksian harita bubar, aya nu arasup di ka jero warung, aya anu ninggalkeun eta warung da tujuanna mah lain di ka warung, anu saukur ngaliwat. Bi aci anu aya di jero warung harita ngarontok ka si Gurandil. Nyabakan badana bisi kumaha onam. Ujang, nah tenan naon Jang? Awak Ujang teh tenan naon? Tenan naon bi? Tenan naon ah? Sehat waringkas tenan naon. Mana eta si mencek teh? Aya kene Jang tuh masih kena nyumput di kolong meja eta. Kayaknya syukur ari aya kene mah dek diajak ulin sesuganan we ieu mencek teh jadi balad jadi batur ieu. Jeung di si mencek kudu dijajabkeun ka padumukanana ieu lantaran bogeun anak jebi karunya ieu. Ari bogeun anak diantepkeun mah anakna meureun kudu nyusu nya binya. Benar pisan Jang, da memang kudu nyusu atuh. Jelema ge sarua dari bogeun anak mah kudu susuan. Nuhun deui binya ieu. Kuring geus dahar di dieu ieu, ngedar uras, ngedar bala-bala ge jeung sajaba-sajabana. Geus nginum sagala ieu loba ieu nuhun pisan nya binya. Ya kulantaran geus sore geus burit ieu kudu ninggalkeun ieu tempat jeung mah. Di ka mana atuh Ujang teh ieu? Mending kene di dieu ngenong di imah bibi angguran. Geus keluar maka itu kapileuweungan Ujang di mana sare coba Jang? Di mana be? Kuring mah bi di leuweung oge da teu naon atuh. Da sasatuan mah eta mah balad babaturan atuh pan. Urang teh kudu nyaah ka pada manusia, kudu nyaah ka tutuwuhan, kudu nyaah ka hewan-hewan, ka binatang oge kudu nyaah atuh bi. Nya dina pada kita nama bener pisan eta teh Jang. Tapi Ujang teh pan pangawakan sorangan. Eueuh batur narek tega ninggalkeun bibi di dieu. Nya tega mah bae Ari bibi mah di dieu da loba batur atuh bi, karunya isi mencek kudu dijajabkeun gitu. Atuh kieu we lah. Ayeuna mah jajabkeun heula jeung atuh ka itu si mencekna nya jajabkeun ka itu ku Ujang. Engke ka dieu deui nya. Oyahna Ujang ngenong di dieu ieu. Ngenong malahan mah cicing heula wae teh dieu saminggu mah Jang, tong ka mana-mana. Aduh kelanya dek di pikiran heula ya. Dek di pikiran heula dilenyepan heula nah alus atawa gorengna ieu kelanya. Si Gurandil harita mikir heula. Sanggeusna dipikir-pikir tetela bisa oge gitu. Nya baelah bi ke ka dieu nya. Ayeuna mah rek ngajajabkeun heula si mencek ieu karunya ya. Mencek, ayo kuring anjeun rek dijajabkeun ka pileuweungan sangkan bisa papanggih jeung anu jadi anak. Mun geus papanggih mah kuring rek balik deui yuk. Ayo buru atuh ka dieu. Eta mencek teh bangun anu ngarti kana ceritaan si Gurandil kaluar we harita ti kolong meja. Langsung ada tengi celik nuturkeun ka si Gurandil, anu si Gurandil teh geus aya di luareun eta warung. Yo ka dieu, kuring di pangkunya meh gancang ieu. Eta mencek teh daekeun di pangku ku si Gurandil. Sanggeus kitu mah harita, corelat. Si Gurandil langsung ngelepat. Saking gancangna teh saperti kilat ngeblesat harita gancang pisan. Anu dituju ku si Gurandil nya teh napi leuweungan udah ketidinya anu sebut leuweung sanget teh. Kancangna carita para kaum dangu si Gurandil jeung mencek tetapi we keleuweung sanget.
Sigurandil gunakeun ilmu panemu jampe pamakena sangkan bisa ngerasakeun anakna si eta mencek aya di mana nah. Pirasatna memang da geus seukeut atuh pirasat Sigurandil mah salilana cicing dipileuweungan manehna nama jadi geus nyaho kana itu jeung ieuna. Tah maneh ayeuna geus aya di leuweung ieu mencek anak maneh jung teangan tuh di belah ditu tuh nya jung kitu lumpat jung kitu eta mencek ditunda barang-bang mencek teh lumpat keluak lieu gajeleng harita kana rungkun si mencek teh. Eta lah anakna teh memang cicing we di eta rungkun teu ka mana-mana. Dititah cicing ku indungna teh, cicing we si anakna teh. Mangkaning lila satia pisan eta anak mencek teh. Lila eta si mencek teh keluar deui puncengis duaan. Sigurandil harita siri. Tapi eta mencek teh lumpat nyamperkeun ka Sigurandil. Dek naon deui maneh teh dek nuturkeun ka kuring apa kumaha teh ye? Eta mencek teh harita meuli-tan kana dua sukuna Sigurandil. Anakna oge sarua malahan mah ngaletakan suku Sigurandil. Sigurandil tepak deku saterusna mangusapan kana eta mencek indungna jeung anu jadi anakna. Aduh. Maraneh teh lucu pisan menceknya. Karunya teuing. Sok we anjeun di dieu hirup nya. Urang hirup masing-masing bae dina harti anjeun aya di leuweung, kuring mah aya di pilemburan. Teu bisa dihijikeun, teu bisa bebarengan nya. Lain halna nolak kana kahayang anjeun. Wayahna anjeun di dieu nya. Kadaharan di dieu mah di pilemburan mah kadaharan gaya sangu. Nah daek maneh diberi sangu. Jeung di kudu meuli mun teu boga duit mah. Eta kuring mah teu boga duit atuh. Ari jukut mah pan haratis, jukut mah gratis. Dak di dahar saseubeuna ge tah mah karep-karep anjeun. Ngan kudu hati-hati bisi teh mah aya si maung, aya si belang. Tah eta teh kudu hati-hati jeung waspadanya, kadenya, kade ye. Eta mencek teh ngartieun kana caritaan si Gurandil. Sangeusna eta mencek teh diteuteup ku si Gurandil malahan mah ditangkep sagala. Eta mencek teh ninggalkeun si Gurandil tapi samemeh indit jauh ngaliek deui terusna malikeun badanna. Gajeleng. Eta mencek duanana nyatana indung jeung anak teh leluncatan saterusna mah asup weh ka leuweung sangep. Si Gurandil harita langsung corelat, ngolepat langsung ninggalkeun eta pileuweungan ngajugjug ka lembur Cibeling deui ka imahna Biaci. Biaci jiga nama para kaum dangu lebareun ka si Gurandil teh jajaka anu sakitu kasepna. Dina hate Biaci mun menangkeun hate si Gurandil tangtu manehna teh bakal bagja. Keur masih Gurandil bisa kena ilmu silat, kasep ngalemparing koneng deui. Satepina ka lembur Cibeling langsung bae si Gurandil teh asup ka warungna Biaci. Ku Biaci dibagjakeun pisan, bungahan pisan. Harita mah ku Biaci dibere dahar si Gurandil teh. Tadi mah dibere tengan uras we bala-bala gehu, ayeuna mah dibere dahar deungeunana daging ayam. Si Gurandil dina waktu indit ka leuweung teh Biaci mencit hayam pak-pik masak. Nyadiakeun kadaharan dek nyugemakeun ka si Gurandil. Aduh, ye kadaharan teh keur goreng bae teh. Menikeun ka kacidan loba ieu dahareuna. Nya tupan keur ujang eta mah. Sok we dahar ke nyajang. Nah dek dibaturan ku bibi. Nya sok atuh. Dak dibaturan ke bibi ge teu naon ari kuring mah bungah-bungah be geuring masuk. Si Gurandil harita diuk, Biaci oge harita diuk, sedengkeun deungeunna jeung sajaba-sajabana diteuneu dina meja. Brak duanana harita dahar. Ngan Biaci kakapeungan sok ngladangan anu asup ka jero warung nu dek balanja.
Sakapeng deui maturan ka si Gurandil kitu jeung kitu bae nepikeun ka rengsena si Gurandil teh barang dahar. Sarengsena dahar si Gurandil hari tarek mandi cenah ka pancuran, ku Bi Acih hari tadi tuduhkeun pancuranana, malahan mah ku Bi Acih geus disiapkeun tempat sarena da memang kahayang Bi Acih si Gurandil teh ngendong di imahna. Kamarna geus dibersihan, saprena diganti. Wah, sagala-galana henteu mah diseungitan kamarna teh sangkan betah si Gurandil sarena sangkan tibra di sarena. Sanggeusna si Gurandil teh mandi, icikibung mandi, saterusna mah bajuna teh da eta mah pinuh ku kesang bau deh diseuseuh ku si Gurandil teh. Saterusna mah diganti ku pakaian anu bersih. Kasugri para wargi tunda heula si Gurandil tangtu kahareupna kasamper deui kiwari urang kocapkeun ka si Ramped Ambara jeung Nyi Kanita. Anu tiluan harita jojorelatan kokolepatan sangkan tere tepi ka lemburna. Sangkan buru-buru papanggih jeung anu jadi bapa indungna bisi dicarekan mun teh mah lila teuing di perjalanan. Nu matak ngagunakeun elmu panemu jampe pamake lumpat anu panggancangna sangkan buru-buru tepi samemeh wanci magrib. Gancangna cerita para kaum dangu samemeh wanci magrib. Nyi Kanita dibarengan ku si Ramped Ambara nepi we ka lembur Cijunti. Bari jeung harita haheho napasna teh reng haperan juga harita. Satepina ka eta lembur lempang harita badageus tepi ka eta lembur ngan can tepi ka imahna. Ngatur kana napas ulah ngacerikeun lumpat. Jalma-jalma anu aya di lembur Cijunti ngabagjakeun ka Nyi Kanita, ngabagjakeun ka si Ramped jeung si Ambara. Da atuh sahanu teu wauh ka anak jagonya teh Nyi Kanita. Sakitu geulis rancunit nangan nyeta galak wungkul gitu. Nyi Kanita mah geulak. Kanya anjing walsa, wah, atuh udah ditamlokeun pisan ka Nyi Kanita. Tapi kanya asi julang oge ditamlokeun. Ajaranana teh jadi pasalingsingan. Ari Nyi Walsa ngajakan diajarkeun teh leuleus leuleuy, ari si Julang ngajarkeunna keras. Kudu wani cenah, wani moro, wani gelut jeung lalaki jeung sajaba-sajabana. Sejulang jeung Nyi Walsa keur nungguan Nyi Kanita be harita ditepas. Sedangkeun si Gobed si Bohim si Kunir geus nyiapkeun dahareun pikeun Nyi Kanita. Sok sanajan eta oge aya anu sok popolah nyatana tatanggana Nyi Walsa si bibi-bibi di dinya. Tapi si Gobed si Bohim jeung si Kunir harita mah keur hayang we meureun papasakan manehanana teh. Hayam mah hayam geus disadiakeun, aya hayam bakar teh pokona mah saha nu teu kabita dicampuran dicurulutan ku kecap teh geuninganan atawa sambel goang teh nikmat teh pokona mah. Satepina si Ramped Ambara jeung Nyi Kanita dibagjakeun ku si Gobed si Bohim jeung si Kunir. Si Ramped jeung si Ambara mah beda imah da memang boga imah tempat reureuhna. Aya khusus tempat reureuhna, dahareun geus aya de geus nyampak dipasingkeun eta dahareun teh keur si Ramped jeung si Ambara. Si Ramped Ambara asup ka jero imah, Nyi Kanita ge asup ka jero imah. Datang-datang teh langsung gek diuk di deketeun si Julang jeung Nyi Walsa, bari jeung paromanana memang kurang berag. Lantaran mencek anu di udag-udag teh teu beunang, aya anu nyalametkeun jajaka kasep nyatana si Gurandil. Aya cai dina gelas regot-regot Nyi Kanita teh nginum menikeun ka ngalekik. Nyi Walsa kerung si Julang harita nempoe neuteub teu ngicep-ngicep. Aya naon atuh sabenerna nepikeun ka Nyi Kanita ngalakukeun tindakan samodel kitu. Da biasana mah nginumna teh anca. Biasa be kitu sagelas oge sok diregotna teh 3 kali, tapi ieu mah langsung ngalekik diseepkeun. Aya naon itu Nyai? Coba bejakeun atuh ka Abah. Jeung ka Ambu sok atuh bejakeun aya naon ieu teh? Jeung deui moro teh hasil atawa henteu? Nyi Kanita langsung ngajawab kenapa nanya si Julang.
Henteu nyata bah teu hasil. Aya nu ngagagalkeun. Nyata kesel kuring teh kerek ambek kesel ka eta jajakan nu nyalametkeun eta mencek bah. Nu nyalametkeun. Cik. Asa kurang ngarti ieu. Sok atuh caritakeun saujratna, barabatkeun ka nya sok. Kieu ieu baye caritaan mah kieu ieu. Lalakonna kieu ieu sok mangaregepkeun. Barabat nyikan eta ngalalakonkeun kejadian tu mimiti asup ka leuweung sanget teh manggihan hiji mencek anu gede. Nepikeun ka diudag-udagna ka lemur Cibeling. Saterusna papangge jeung si Gurandil nepikeun ka tarungna. Tah kitu bah. Aya jajaka eta teh nyalametkeun mencek jadi gagal we. Tuluy tarung heula sakedeung nya kulantaran geus burit balik we teh. Ngan ilmu panemu jampe pamakena eta jajaka teh hebat bah, kutiluan oge dilawan teu beunang, diteungeul oge teu beunang-beunang. Tarajangan kuring jeung si Kang Ramped jeung Kang Ambara teh teu bisa keuna kana sasaran, nyabak bajuna ge teu bisa bah. Ilmu ieu geus digunakeun tetep we bantorok kakuatan kalahkeun ka ngajarig jeung mundur ka tukang aya kana tilu lengkana. Sakti itu berarti eta jajaka teh Nyai. Hanya sakti pisan bah. Tapi naon Nyai? Hanya tapi dari ku abah mah jigana bakal bisa dielehkeun. Ngan moal ka dieu jigana teh. Jigana kitu da teu dibejakeun. Lamor kuring mah teu dibejakeun di dieu di Cijuntin teu. Nang pokona mah harita terek balik ke teh geus burit. Si Julang hari tengah huleng. Tetela loba jago anu daratangan. Cing pucung hul jago-jago teh. Jeung dia teh jago teh ngarora. Ilmu panemu jampe pamakena jago teh anu kakara daratang teh. Ilmuna teu pinunjul, teu aneh memang pikeun si Julang. Ya teu aneh Nyai. Loba jago jeung jawara muncul tina tempat panyumputanana. Keun we lah. Datang tu hiji mangsa oge bakal datang ka dieu. Pikeun abah jeung si Ambu mah naon kedatangan eta jajaka oge. Hayang apal jeung hayang ngajajal kana kamampuan ilmu silat eta jajaka. Waktosna parantos pada kaum dangu jeung kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.